Wek. Yo, aduh aing geus meunang ieu mah. Anjir sia hasil mat. Heeh. Yo wek, aing kamari ka dukun teh ampuh meunang sia mah ieu mah. Anjir heueuh nya. Teu sia-sia aing moal maneh teh heuh ka dukun teh. Ah, kari atuh komisi heula ka aing mat. Ya ampun mah. Yo wek, tenang we atuh komisi make ku aing dibayar ieu oge nah hayang sabaraha kitu maneh. Mana tuh mat komisina mat? Jadikeun. Ek yo aya duit mah nah kumaha. Oh, mana tuh Ku aing komisina? sediaan dulu. Aduh. Heueuh bener euy di amplopan kieu euy. Ke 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 ke. Bener kitu Neng, bogoh ka si Ayu Neng. Bogoh bogoh nama, tapi kapaksa. Dina kitu nih mah. Pan nya abi teh bogoh na teh kapaksa, kamari mah asa kapelet. Udah ribut kieu euy. Ah, aing mantap gue. Gitu seneng ieu lah. Lah itu bogoh mah geus putus, aing ek balik lah. Iya tuh abi kumaha mulangna. Balik aing mah healing lah. Ayo ieu ieu. Aya naon ieu teh? Kela aya naon maneh mah mati. Ieu teh bogoheun ka aing. Pedah naon? Pedah naon sia teh mat? Awewe ieu teh gelis-gelis sia mah sok lah diajak gelut. Ah itu bogoheun mah kumaha deui sia mah. Heeh nya, oh, neh teh bogoh teh ka abi. Bogoh. Eh, ayo. Sia mah tinggal. Anjing, balam aing bohongan si anjing. Ajeng batur anjing. Nangis di mana sih awek? Aing geus di kebon bu hujan. Geus sia kadaek anjing tah. Aing ditah ngarit ke minum aing ra. Aduh, sia mah bisa Aing nginum hoream sia mah. Udah banget hidung teh yo. Anjing sia mah ngecek ka aing goblok. Ah, aing tangan hidung mah. Goblok sia ya. Panas deui. Penting main apa? Halus pisan heuh main apa penting? Iya, halus kitu nama. Apa masuk kenapa penting? Salahnya si Dadang lain. Si Dadang sia mah, si Ciro. Oh, si Ciro nya. Aing teu apal sia mah aing teh tara lalajo bola aing mah lebih resep lalajo semua. Nempo teh maneh Persib? Nempo sakedeung. Dan aing teh balik da penting teh aing teh ku pamajikan. Oh, kadua geuning saha? Kadua. Si Usro lain. Nah si Usro mah eta urang perapatan. Oh gitu. Nah, si Usro urang ke perapatan gitu. Aing dulu urang nya. Teu pan aing cek aing ge aing malah lalajo sakedeung dititah balik ku pamajikan. Eta geuning gol kadua teh. Mang Suryadi, eh Febri Haryadi, Mang Suryadi masuk ngalakai. Febri Haryadi. Oh no. Dia teh geus ketik kebon saha di batur. Nyawa aing kebon batur tuh aing ditah ngarit aing. Keur mah hoream aing teh teh kulin jeung poe we. Lah aing teh teu ngarti aing sia mah emang boga embe. Aing aing teh mah teu boga aing ditah we aing eta. Embe mah. Muruhkeun ka maneh teu dasin teu daek, si gengsi. Ayo. Arti aing mah siapa terus yang ngarit teu boga embe terus ngarit jeung naon anjing. Aing ditah ku indung aing. Aing ngalawan pan bisi dosa gini. Sok lahem anjing teu ngarti aing. Baik, ayo Persib teh mana juara? Juara aya nama jiga nama jatuh. Main lagi anjir peuting ge. Halus eta mah. Ada ya. Aing mah si Ciro anjing eh jiga ieu we. Aing hanjakal teu lalajo atuh. Ih, tadi lalajo aya sia. Pan aing di ditah balik cek aing ge. Ya aing keur lalajo karek sakedeung ditelepon ku majikan teh. Halo ayang, ya aing balik moal bisi kuncian cenah tuh aing ge bingung geus kitu. Cuman aing teh lalajo apal teh. Ih, buah pamajikan aing sorangan di imah siapa ditinggalkeun. Tuh atuh jat aing balik lah. Rusuh-rusuhan sana tuh ka mana? Aing nganterkeun juku tuh embe si sarada we. Embe nu saha? Lindung aing lah sia mana nyadina deui. Aduh, aing sama embe nu mana nu mana aing apal mah boga embe. Aing balik lah. Heeh, atuh sok we ek ngopi mah nya. Tenang. Ayo jat. Heeh. Anjing. Nono dirasa si awe kopi aing dibeakeun. Ah, goblok teh. Aing ngopi ge acan. Sirit teh. Sim, semi sim. Oh. Lade, go. Ya bagus. Anjing, goblok si awe. Anjing ngogo pisan budak teh. Kadieu sia. Anjing. Kabur batur euy. Kabur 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 kabur. Eh, sia kehed.